Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam nyelap dina kutang, nyahoan ta daun salamnya. Daek kula jadi daun salam tah. Nu ngajawab salam insyaallah kabayar hutang. Dah ternyata ini wajah-wajah hutang semua. Mudah-mudahan nu boga hutang singgera lalunas lah. Geus ulah ngahutang deui tapina. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sarua bae anu ngadengekeun jeung kula nu macana ganjarana sarua. Amin ya robbal. Pinter kodek doang. Alhamdulillah urang tadi ngadenge kori 2 didengekeun ku urang sanajan urang teu maca sarua bae ganjarana mantepnya. Alhamdulillah. Urang ngahaja-hajakeun mah hayang tadarus Al-Qur'an di imah. Aduh geus moal kaburulah. Komo zaman ayeuna mah loba gogodan, loba rintangan hayang ibadah ge eta HP ngaganggu jasa tah HP eta. Laju peletna hebat tah HP, kabeh jelema kapelet ku HP. Bener teh bener. Udang hes cileuh di mata keneh nongtot nu pangheulaan di teangan. HP. Manta salat malikum malikum nu pangheulaan dicokot. HP. Neuk ngaji geus datang ka jalan HP tinggalin balik deui moal. Oh yakin bahaya HP aing tinggalin ya. Tapi lamun Yasin tinggalin balik demoal, eueuh potongan. Ayeuna jelema teu kolot teu budak beurang peuting teu di mana nguak-nguak HP beda datang ka nyireng-nyireng mata. Ibu-ibu ge ayeuna mah garerenit pan baroga Facebook, baroga grup WA. Ngaranna grup Roni. Remaja nini salagi gering lain diurusan dikompres ke kerike batur karunya dipoto keur nyerengit be batur dipoto lalu dijieun status deui ku manehna akhirna mah sarimpak nyahueun kabeh salakina bengek. Duh aing masyaallah. Subhanallazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir.
wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanajan urang keur ngalamun najan keur bete najan keur barang dahar aing ngadenge disebut nabi urang mah replekeun sungut biasakeun maca sholawat ulah sampai henteu eta naon sababna sebab cek Kangjeng Nabi aya 3 golongan manusia anu moal ningali wajah kaula di akhirat. Masya Allah. Sedangkan urang apabila maut balik ke akhirat urang kabeh mengharapkan hayang berjumpa, hayang memandang, hayang ningali wajah junjungan urang anu mulia Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi cek Rasulullah ayat 3 golongan manusia anu moal ningali wajah kaula di akhirat. Muga-muga urang ulah aya ieu hiji ge dinu 3 ye nya. Nomor kahiji cek Rasulullah jalma nu moal ningali wajah kaula di akhirat aqul waliden anak yang durhaka terhadap kedua orang tuanya. Jadi lamun anak durhaka ka indung bapana di akhirat moal ningali wajah kaula cek Rasulullah. Mudah-mudahan urang kabehan termasuk anak anu soleh solehah, anak yang bakti patuh hormat kepada kedua orang tua. Amin ya robbal. Masya Allah kakolot mah urang kudu hormat kudu patuh komo kanu ngaran indung maka nu ngaran ibu kudu leuwih jasa urang patuhna. Karena jasa orang tua lamun ditebus ku urang moal katebus. Urang boga pakaya sabelah negara, gunung boga urang kabeh, laut boga urang kabeh, dipake menebus jasa orang tua jauh keneh weutuh can kabayar. Masya Allah. Komo nu ngaran indung mamawa urang berang peuting ka kaler ka kidul ka kulon ka wetan can pernah ditunda can pernah dilesoteun. Bener teu Bu? Bener Bu? Masya Allah. Eta ibu-ibu pan lamun hamil kesenanganna kebahagiaanna berkurang sare biasana ge bebas nangkub ngigir nongeng kadang-kadang pahulu pabuntut jeung salaki. Tapi ketika hamil hees ge teu wani gagabah hayang ngigir ge araringgis nya bunya komo nangkub mah teu wani sieun bitu. Allahu akbar mun ingat kadinya Masya Allah. Sanggeusna mamawa 9 bulan ngalahirkeun pilihan antara hidup dan mati aing malamun teu paeh modar dak ukuranana boga nyawa hiji-hijina ge ditarohkeun ku manehna mendingan zaman ayeuna mangalahirkeun ge ngeunaheun loba bidan loba puskesmas rumah sakit loba darareukeut listrik cararaang coba baheula listrik can aya rumah sakit ge jararauh jarang puskesmas eueuh bidan-bidan ge jarang aya ge dukun para haji baheula mah nya laju eta baheula mah dari rata-rata lamun ngalahirkeun tengah peuting bae jam 3 bemejeuna kaluar kukuk beluk teh heuh baheula mah ja eta kunaon nya laju nyieun pan obor sagede bitis jeung diangkeun dukun para haji lempang jalan sawah ngait sukuna kana gede gua jubar ngarebek jeung obor-oborna. Laju nek ngalahirkeun pan meureun mah geus datang tancan mah dukun. Heueuh pugune angge ku cangkeul beuheung liek eueuh imah budak nu ditiangkeun eueuh nu niangkeun eueuh. Lainna naon cenah kula mah jubur bararaseuh adatna kabeh kitu nek ngajuru mah jubur bararaseuh ku cerewet budak tah. Mitoha eta mitoha. Kieu bae atuh cenah neng jam mama geus 12 kali ngalahirkeun sok kieu bae mama yeuh tarik napas beakeun kabeh tah laju tahan laju betenkeun hayu ku masuk di bantuan su ieu leungeun emak cekal yeuh ya ju ieu centong gegel centong ieu pan baheula mah neuk ngaheujeun eta gegel centong semplak huntu. Hai geura kieu bae nya mah sing sabar bae geulis saya tarik deui ge kaluar hae di bantuan ku masuk. Jol salakina nempo pamajikan ngaheujeun lumpat ka WC ngising kalah orok bapana nu kaluar. Baheula eta brol hoa
tingali ge indung urang hararejo garareuneuh para rias kesang sabulu-bulu Masya Allah sanggeusna deui ngalahirkeun urusaneun rawataneun kadang indung mai peuting tara sare begadang ngalaan reungit baheula mapan orok di kurungan ku kolambu teh laju indung mangalaan reungit ai peuting make semprong-semprong make minyak tanah teh cek indung aing mah leuseuin teu sare ge dak asal anak aing bae tibra Masya Allah Masya Allah laju orang tua mah kolot ka anak tala pilih kasih nu mamana ge kabeh ge anak aing anak pinter hoo kana kapinteranana anak bodoh karunya kana kabodohanana bener teu Bu bener teu Pak kolot mah kitu ka anak laju lamun geus ngalem teu ngagihan batur pan baheula mah lamun mandian anak pan suku dijojorkeun indung mah kieu nya anak diteuneun di luhur suku teh pandi-pandian caina dina baskom teh geus dipandian diametan disipatan di minyak kayu putihan dipelang dipelong bari di alam ku indung anak caha icidak ku belong atoing icidak ku belong atoing ala ataha isi ala atahadak ngalaka saha maksudna mah kolot mah ngomongnya dicadel-cadelkeun ka anak ala ataha isi ala atahadak bapak ku hideung emak ku hideung ai anak ku geuneuk tu teteh deui mah hideung bapak hideung anak hayang putih atuh coklat lah engku datep toing cidak engku hulung toing engku menclang toing padahal mah hade jendolna paneta anak batur mah jore kabeh anak aing doang nu kasep nu geulis nu ganteng nu sedep nu seungit bener teh Bu anak raja maksudna mah padahal bapana mah ngojek bae teh saumur-umur tapi indung eueuh nu nimang anak tukang ojek eueuh anak raja bae masyaallah masyaallah makana kudu hormat bakti ke kedua orang insya kedua Syekh Rasulullah jalma nu moal ningali wajah kaula di akhirat jalma anu tara ngalaksanakeun sunnah-sunnah kaula jadi jalma nu tara ngalaksanakeun sunnah-sunnah Nabi mah atuh di akhirat moal papendak moal ningali wajah Nabi moal makana laksanakeunlah sunnah-sunnah Nabi laksanakeunlah ku urang gawean karesep-karesep Kangjeng Nabi diantarana karesep Kangjeng Nabi sunnah-sunnah Nabi eta Nabi meresepna menengan hartina ngaheula-heulakeun belah katuhu namberikeun belah kenca make baju sunahna kuduna leungeun katuh heula nu diasupkeun ka leungeun baju karak leungeun kenca eta sunah Nabi karesep Nabi eta kos kitu tah urang lamun make baju sok nu mana heula nu pangheulaan diasupkeun eta teu nyaho teuing nu mana nu pangheulaan kaasupkeun be ku aing cenah laju muka baju sunah leungeun belah kenca heula nu dicabut di leungeun baju karak leungeun katuh sedangkan eta urang berang peuting selalu make baju selalu muka baju eta make baju muka baju lamun make aturan agama seperti anu tadi seueur jasa eta tabungan amal soleh jeung di akhirat alhamdulillah laju lamun urang keluar di imah neuk ka mana bae ulah-ulah jauh najan deukeut tetep urang meunteu make sendal bener teu kadang make sepatu sunahna suku belah katuh heula nu dicorokeun ka sendal karak leungeun kenca laju lamun asup ngasupeun misalkeunana urang asup ka imah dibuka eta sendal dibuka eta sepatu suku belah kiri heulan karak suku belah kanan urang sok nu mana heula eta imah ka sendal nu dicorokeun eta nyaho teuing nu mana nu pangheulan kacorok bae ku aing Masya Allah horeng eta kos kitu bae ge lamun nyaho makana ilmuna horeng ibadah eta ge alhamdulillah anu katilu jalma nu moal ningali wajah kaula di akhirat cek Rasulullah jalma di mana ngadenge disebut kaula teu ngiringan maca sholawat makana urang kudu maca sholawat bila mana ngadenge Muhammad be qala Nabi Muhammad cek urang sallallahu alaihi ngan ulah ai Muhammad tukang basoma
saya beli bahasa di mana ya Mang Muhammad meunah jasa mah sallallahu alaihi wasallam ulah wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-salatu mi'rajul mu'minin sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil anu kusim kuring sangat dihormati segenap para ulama, para kiai, para asatid, para sesepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus ka kesepetuhan tempat tokoh setempat anu mulia Abah Haji Uding anu kusim kuring sangat dihormati, anu mulia Al-Mukarram Kiai Haji Saudi, anu mulia Al-Mukarram Al-Ustad Abdul Halim, sareng saja bisa jabinalah ieu Kiai Ustad seueur jasa katingalina kusim kuring ti dieu, tapi hampura teu disebatkeun sadaya nami-namina, tetapi insyaallah sedikit pun tengirangan rasa hormat takrim takzim sim kuring. Mudah-mudahan sadayana para ulama, para kiai, para asatiz, para masyayikh sajabiti dimuliakeun ku Allah, mugi diparanjangkeun umurna ku Allah subhanahu wa ta'ala. Oke, anu kusim kuring dihormati ketua DKM Masjid, wabil khusus ketua penitia penyelenggara pelaksana, mudah-mudahan para penitia beserta segenap jajaran mendapatkan berkah Allah subhanahu wa ta'ala. Khususil khusus ka anu mulia Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Budoli, walaupun anjeunna memang ayeuna teu aya nuju acara kabelah kidul, tadi ge di jalan nelpon manehna hampura cenah kula neka kidul ka mana kanu Ki Iim, ih pancik urang kos congo awi ieu atuh kula di kidul ka kaler, manehna di kaler ka kidul pan kos congo awi eta nya. Teu naon sah cek kuring doana bae, ta anjeunna ge hatur salam ka sadayana jamaah ti dieu teu tiasa nungkulan margi gaduh acara kanu Kiai Iim di Cilejet. Mudah-mudahan anjeunna panjang umur, selamat, berkah, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oke, ka ketua RT, ketua RW, seluruh hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi, para santri, santriawan, santriawati yang hadir kumpul di tempat yang amat mulia dan insya Allah penuh barokah. Sadayana kusim kuring dihormati, mudah-mudahan urang sadaya ditambah taufik hidayah ku Allah subhanahu. Hadirin anu mulia, sabada salam pertama urang bersyukur ke Allah subhanahu wa ta'ala yang alhamdulillah sampai detik ayeuna urang masih dipaparinan mangrupi-rupi nikmat ku Allah subhanahu wa ta'ala, terutama urang dipasihan nikmat anu pohara, nikmat anu ageng, nyaeta nikmat iman, nikmat Islam. Kenapa iman Islam disebut nikmat yang paling besar? Karena iman dan Islam yang akan menyelamatkan kita, iman yang akan mengantarkan kita asup ke surga. Jadi lamun jalma waktu mautna mawa iman mah, sanajan bari mawa dosa anu sakitu agengna, dosa anu sakitu seueurna, walaupun di akhirat kana neraka heulan, walaupun di neraka lila puluhan tahun, ratusan tahun, bahkan ribuan tahun, tetep lamun keur waktu mautna mawa iman, satu saat pasti bakal diambuskeun ka surga. Alhamdulillah. Jadi ai mawa iman manajan ka neraka ge henteu langgeng di nerakana. Tetapi sabalikna bila mana eta jalma mautna teu mawa iman, iman coplok tinggalin dirimpak teu kabawa ke akhirat. Di akhirat eta di nerakana langgeng abadan abidin. Geus lamun jalma mautna teu mawa iman, ulah ngarep-ngarep di neraka iraha aing ka surga, geus ulah diarep-arep. Kunaon? Iraha ge moal sadetik pun moal ngasaan surga lamun teu mawa mudah-mudahan urang kabehannya iman urang kabawa pulang ke akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal.
makana eta disebut iman nikmat anu gede. Ai eta mah urang boga pae kakaya hektaran, sawah bilang rorog, punya rumah kayak istana berapa miliar berapa triliun kita membangun rumah, punya mobil mewah lain hiji hargana ratusan juta bahkan miliar, kabeh boga motor, boga beca, boga sepeda listrik, boga pokona mah boga nanaon ge lah, boga pamajikan wulis jasa deui juburna ge boh jeber jasa lamun di jengkalan aya 3 jengkal mah susu kos buah melon bae geulis pokona mah horeng eta masih keneh nikmat laleutik. Nikmat yang paling besar mah adalah ketika awak urang daek ibadah, datang waktu sholat urang bisa maksakeun sholat, aya giliran pengajian di majelis-majelis taklim bisa urang ngegeser awak hadir ngadungkuk di pengajian, sodakoh, puasa, zikir, maca sholawat dan amal-amal soleh yang lainnya, itu adalah nikmat anu gede mah. Alhamdulillah dibarengan ku nikmat sehat, nikmat cager, nikmat panjang umur, sehingga alhamdulillah dina wengi ayeuna urang bisa kumpul bersama, bermuajahah, bertatap muka di masjid urang dalam rangka memperingati Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara rager yen hadir cara rager sara rehat kabehan sehat. Alhamdulillah, lamun teu sehat mapan asana urang moal bisa hadir ka dieu, bener teu? Makana ieu sehat ge nikmat pohara, ku ayana sehat aktivitas bisa dilaksanakeun deui ku urang. Aktivitas urang biasana lamun isuk-isuk berangkat ka pabrik, berangkat ka kantor bisa ku sabab sehat. Aktivitas urang biasana isuk-isuk ngahirupeun motor nek ngojek usaha ngan apakahan anak pamajikan bisa kusabab sehat. Aktivitas aing mah biasana lamun isuk-isuk dak berangkat ka pasar nyuhun nyiru, nyuhun toge, nyuhun oncom, nyuhun tahu bisa kusabab coba lamun dibere muriang ku Allah serba moal bisa, usaha moal bisa, digawe moal bisa, ibadah ge model urang mah maaf lamun dibere muriang ku Allah loba nu teu kabawa teu bisa, betul. Tapi dibere sehat mah alhamdulillah. Laju deui ari sehat mah urang alhamdulillah, barang dahar urang cukup saaya-aya, teu kudu gemuh-gemuh, teu kudu neangan nu eueuh, ya ari awak sehat awak cager mah cekula kitu ge eta dahar jeung sop iga ge kumirasa masyaallah. Huai cager mah bener teu bener? Ih ai kitu salahan eta kula ngomong, jasana ku bener eta. Coba lamun urang dibere muriang ku Allah serba teu ngeunah, ngadahar buah bernuk teu ngeunah, ngadahar paria pahit tapi dibere sehat mah alhamdulillah. Moga-moga ya acara urang petingan ayeunanya sing ngajadikeun nilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun urang berbicara nyacahkeun masalah Isra Mi'raj, Isra Mi'raj nek dicaritakeun ka kaler ka kidul ka kulon ka wetan ge ujung-ujung nama adalah salat. Karena perjuangan Rasulullah berangkat ngalaksanakeun Isra dan Mi'raj sampai papendak jeung Gusti Allah kenging keperduan jadi inti nama salat. Moga-moga urang kabehan ku ayana memperingati Isra Mi'raj selalu dibere inget karena salat. Amin ya Allah ya Rabbal. Dibere hook urang karena salat. Amin ya Allah ya Rabbal. Sebab lolobana mah hadirin anu mulia karena salat eta masyaallah bae. Ya Allah ya Rabbi heuh ya eta salat dipikir-pikir mah ku urangnya. Padahal meta salat yah henteu lila, padahal malah sakedeung jasa panglila nage eta salat mun dohor 4 rakaat paling ge 5 menit padahal mah ge eta ge salat kiai. Tarolah salat urang mah dohor 4 rakaat 2 menit lah. Aduh ya urang mah salat tingongora datang ka aki-aki datang ka nini tilok liwat ti ina atoina jeung kulhu babacaana ge nya sanajan diniatan aing mah salat tak ayeuna mah moal maca ina atoina lah neuk maca al-hakumut beres waladolin mah bibir teu karasa ina atoina deui bae. Atuh
Pasaliwan inasan ya Allah sub ya Allah Allah Rabbi grilli Allah sub Allah cek malaikat aing mah puyang nangatan salat sia eueuh hulu eueuh buntut sakedeung jasa salat bebeja ka anakna ceng bapa neuk salat heula teu kebal kaluar deui ditanya ku anakna Pak cenah bapa neuk salat ieu tuh geus pan sakedeung amat ceng bapa mah salat ti ngongora atuh geus tapis salat horeng dijembing-jembingkeun eta salat ai kos kitu teuing mah ulah eueuh tumaninahan pan eta tumaninah mah pan rukun kudu dibabawa bae lamun salat teu aya tumaninahan atuh teu sah atuh nyantai besi heula keur nyantai ge panglilana ge paling ge 5 men eta salat masyaallah padahal mah teu lila ngan hukur 5 menit panglilana laju teu kudu ngaluarkeun tanaga anu gede tapi asa ngahareupan paculeun 7 hektar bae asa neuk nanjak ka luhur gunung bae eta sinya bener teu bener ya Allah ya Rabbi masyaallah kunaon eta salat ku hulap-hulap teuing kunaon eta singaji ku sangeuk-sangeuk teuing kunaon setiap urang rek ngalaksanakeun ibadah ku sangeuk ku berat ku hulap horenganan sabenerna mah dihalangan ku setan laju kunaon atuh eta setan ngahalangan jalema nu neuk ibadah setan dendam keur waktu diusir di surga pan eta iblis atuh asal mah di surga penghuni surga eta iblis samemeh Allah nyiptakeun Nabi Adam alaihi salam atuh iblis manggeus penghuni surga begitu Allah nyiptakeun Nabi Adam alaihi salam lalu Allah ngutus ka para malaikat ka para jin ka para setan supaya sujud kana ka Nabi ngan sujud ka Nabi Adam tirinya lain kos sujud ka Gusti Allah lantaran teu meunang makhluk sujud ka papada makhluk mah sujud mah terus lan justru kudu ka Gusti Allah doang hiji ieu mah maksudna sujud tirinya tah penghormatan ngahormat ka Nabi Adam jin mah sujud malaikat sujud kecuali iblis cek Allah iblis ai maneh kunaon teu sujud ka Adam kunaon maneh teu ngahormat ka Adam tingali para malaikat jeung jin mah sarujud ngahormat ka Adam ai maneh kunaon henteu cek iblis Gusti sabenerna mah abdi mah bingung ieu Adam diciptakeun dina taneuh abdi diciptakeun tina seuneu sabenerna mah ieu muliaan saha si abdi jeung Adam piraku abdi kudu sujud ka Adam tah eta sababna mata cek Gusti Allah iblis ai kitu petana masia sombong tak berarti lamun urang hate boga rasa bahwa aing lebih mulia tibatan batur aing leuwih bener tibatan batur aing tak lebih hebat lebih gagah tibatan batur lebih benar daripada batur horeng eta cek Allah iblis surga lain tempat sombong keluar sia ti surga diusir iblis ku Gusti Allah begitu iblis diusir cek iblis mangga Gusti teu naon abdi diusir di surga cuma abdi janji anak cucu Adam ku abdi bakal diganggu bila mana datang sholat neuk dijagaan neuk dihalangan supaya ulah karasa salat bila mana aya giliran pengajian di majelis-majelis taklim abdi neuk pangheulaan datang ka imah neuk dijagaan di tengah lawang supaya ulah keuna ngararaji pokona setiap anak cucu Adam rek ngalaksanakeun ibadah ku abdi neuk dihalangan neuk diganggu cek iblis cek Gusti Allah silahkan teu naon goda rayu halangan ku sia anak incu Adam sampai anak incu Adam nuturkeun kelakuan sia berbuat maksiat ka aing tetapi eta anak incu Adam walaupun berbuat maksiat lamun pada ujungna manehna tobat minta hampura ka kaula cek Gusti Allah ka aing ye ku aing dihampura alhamdulillah
tah makan aku urang kaciri ge trok tok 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 Allahu Akbar Allahu Akbar. Masya Allah eta mun adan subuh dirimpak kos kitu tah kadenge ku jalma nu keur sarare yakin kula mah eta mun teu tambah kerek eta heesna. Allahu Akbar Allahu Akbar. Bila mana adan dikumandangkeun eta iblis lamun cek zaman ayeuna mah langsung nyekel HP di WA kabeh anak buahna boga grup WA pan manehna ge. Disuruh merapat, wih dak bos ngawe orang disuruh merapat, ada apa ini ya, berangkat kabehan, wow nu boga motor meureun mau motor, mobil mau mobil meureunna, oh seah lah muncek zaman ayeuna mah muncek manusia mah datang kabeh. Ada apa bos? Ada apa sih ya, torek itu celisia yin anu reang tah dirimpak tah hayya 'alas shalah. Oh itu mah adan bos, katanya sia adan eta hartina naon? Adan eta ngabejaan umat manusia supaya kena sarolat bos. Bagus ayeuna deuleu ku sia ku urang rimpak tuh nu di sawah aya, nu di kebon aya, nu di pasar aya, nu di bengkel aya, nu keur cacahan aya, nu keur hees ge aya, sampeurkeun kabeh ku sia urang rimpak ulah aya nu tinggal di hiji ge. Anu keur di sawah, nu keur di kebon, nu keur di pasar jagaan ku sia ulah sampai kena balik kena gupak bae di sawah. Anu keur cacahan baturan ku sia kena tambah kedak cacahanana. Anu keur hees kipasan ku sia kena tambah kerek heesna. Oh ya siap bos, perintah dilaksanakan 86. Wah eta blesat setan urang rimpak wabeh diteangkeun. Nukur di pasar diteangkeun, nukur di mamana diteangkeun, anu karunya eta ka setan neangkeun urang rimpak nu di tengah sawah tah. Eta pan setan ngeblakuk-blakuk dina leutak. Cek setan sial sia nyawa ku jauh nyaletak ku jero kos ieu. Neuk naon atuh eta setan aprak-aprakan ka tengah sawah, maksudna mah neuk ngahalangan urang supaya ulah kena balik, supaya ulah kena salat, kena gupak bae di sawah. Makana di dinya sok aya pan hate perang teh nya bisikan setan jeung bisikan malaikat. Ih cek urang dohor horeng ieu nya. Cek setan ya tanggung jam 2 ge meunang salat dohor mah cek kiai ge teu kudu ayeuna bae paneta pagawean sia beutuh keneh. Ih heueuh nya ngododod deui bae nya. Geus datang ka jam 2, ih jam 2 ieu tak bae tah heutik deui tanggung seutik deui pan bikang sia mah cerewet ih kudu anggeus mah eta. Batur geus nararandur kabeh ke bos sia liwat jalan mana. Ih heueuh nya. Tak maksudna mah horeng kena kitu setan mah eta. Berhubung urang rimpak maka behgeh tukang araraji, tukang araribadah, iman geus mantep bahwa sok dielingan ku guru-guru ku kiai-kiai di setiap pengajian bahwa ibadah mah kudu dipaksakeun eta sebenarnya mah dihalangan diganggu ku setan kuduna kumaha lawan setan. Isial setan ngapuntar ayongan aing bae balik aing bangsat doangan balik urang cek setan sial mah jalema hiji ngalawan ka aing eta setan ngilu deui nuturkeun urang balik. Begitu orang datang ke lembur hajat langsung mandi asup ke masjid, asup ke musola, neuk salat dohor atau salat asar, eta setan ngilu deui asup ke masjid sial jasa
eta setan neuk naon atur nutur-nutur urang bae, urang ka masjid ngilu ka masjid, urang ka mushola ngilu ka mushola. Cek setan sia di tengah sawah ku aing teu kajagaan, di pasar sia ku aing teu kajagaan, keur salat ku aing neuk diganggu, dikuak-kuak hate urang, dibawa ka pasar malam, dibawa ka pasar kaget, awak mah keur salat pan hate mah keur nawar kutang urang di pasar kaget. Bener teu bener? Anu poho ge jadi araringat. Babacaan kena acak-acakan, dikuak-kuak urang ku setan. Masya Allah. Laju kadang urang sholat poho dina kantong-ngantongan duit koin, begitu sujud magorolong, cek setan tubruk ku sia ih bisi ku budak lumayan 1000 ge ih ditubruk pan ku urang. Urang keur sholat nubruk duit pan teu sah eta sujudna. Sebab anggota sujud eta aya 7, dengkul 2, ramo suku 2, dampaleungeun 2, sirah hiji. Tuj waktu sujud kudu napa kabeh ulah aya nu kaangkat hiji ge, keur sujud nubruk duit pan otomatis leungeun diangkat hiji atuh teu sah pan sujudna. Cek setan ya ku aing tah ya ku aing tah. Tah setan mah keuna kitu. Masya Allah. Ulah mah teu kabayangkeun eta lamun tarawih teh eta tarawih pan sok siring colok jubur teh nya pan teu ararendah eta. Di lembur kula di ditu rimpak mah moal teu beda. Menteu sarua bae. Ya Allah ya Rabbi, horeng eta jerona mah kos kitunya, makana solusina ibadah mah eueuh deui iwal ti kudu dipaksa. Insya muga-muga urang dibere hidayah bisa maksakeun ibadah. Amin ya Allah ya Rabbal. Eta maksakeun ge eta eueuh hidayah ti Allah mah moal bisa. Dah dak aing macana salat geus sabenerna mati nyawa teuing ya aing mah jujur bae hate mah ku sangeuk, hate mah hula padahal mah imunang maksakeun jasa aing hate mah embung ya. Ih eta ge geus hebat hidayah eta ge ti Allah. Eueuh hidayah mah moal bisa maksa-maksakeun aja. Aing mati nyawa ieu ngaji-ngaji ge sabenerna mah ieu masyaallah bae aing mah sabenerna mata ku seuseut pan ieu ku hulak nya cangkeng ku nyereri sabenerna mah aing mah lieur aing mah ngaji ka harti ge tilok padahal mah ieu aing mah ngagugusur aing mah ku isin aing mah ka budak lah lamun teu ngaji. Bagus bae eta ge. Eta ge hidayah keneh bae ti Allah Subhanahu. Sebab buktina eueuh hidayah ti Gusti Allah mah ibadah ge teu bisa maksakeun, hadir ka pangajian ge teu bisa maksakeun, berarti eueuh hidayah Allah Subhanahu. Urang kudu syukur ka Gusti Allah ieu anugerah para jemaah sadaya. Komo ye urang hadir di majelis taklim ngaji, masya Allah ganjaranna pohara. Ngaji mah hadirin anu mulia, neuk nundutan, neuk nu malotot, neuk nu ngadengekeun sarua bae ganjaranna, eueuh nu dikurangan sarua bae ngan teu beda-bedana teu boga bebeunangan doang sarupa. Atuh kumaha deuk bebeunangan atuh. Kiai nerangkeun rukun wudu, rukun salat nya nama calangap bae dina tihang. Ngaji nama manena panghulaan cenah rajin bae masya Allah mun ngaji panghulaan horeng nu matak panghulaan marotihang bisi karburu ka eusi ku batur. Batur mah ngadengekeun nya nama calangap bek ieu julilir meureun melek matana nempo ka piring aya papais dihuakeun geus diterima peureum deui bae. Bubaran ngaji manena mah papais beak 2 piring. Bagus bae ngan pedahna teu boga bebe. Pan aing ngajina bari nyalande di tihang mah di tembok bari calangap teh pan kadengena remeng-remeng. Pas kiai nerangkeun bab nyusur, cek kiai para jamaah sunah bila mana urang rek salat nyusur heula gede ganjaranna masyaallah. Neuk ngalaudu sunah cenah nyusur heula urang, neuk maca Quran sunah urang kudu nyusur heula. Berhubung manehna mah ngajina nyalande di tembok bari calangap kadengena remeng-remeng, kadengena nyusu lain nyusur. Isuk neuk salat dohor gegeruan ka pamajikan mah aya naon Pak coba ka dieu heula. Aya naon sih cenah pah pentingan amat kieu papah keur peuting ngaji. Cenah cek kiai bila mana endek salat sunah kudu nyusu heulan. Ieu bapa neuk ka masjid neuk salat dohor eta geura buka kutang sia aing neuk nyusu. Akibat ngajina nunutan. Tapi ganjaran sarua bae alhamdulillah. Laju urang calik di majelis-majelis taklim eta sebenarnya mah urang hadir kumpul ngadungkuk di taman surga. Taman surga eta pan
taman surga nu aya di alam dunia nu di muka bumi nomor hiji ayana di Madinah. Eta anu disebut Raudhah di jero masjid di samping makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu disebut Raudhah eta teh taman surga nu aya di alam dunia. Ribuan jelema rela antri berjam-jam kuhayang salat 2 rakaat di Raudhah, kuhayang ngadoa di Raudhah. Cuma ayeuna mah masyaallah para jemaah sadaya dari semenjak corona ka dieu hayang ka Raudhah kudu bayar tasreh ayeuna mah 25 real lamun duit urang 100.000. Hayang 2 kali asup ka Raudhah 200.000. Hayang 10 kali asup ka Raudhah 200.000. Keur mulai corona ka ditu mah ka Raudhah eta neuk 10 kali ge asal daek antri teu kudu bayar tasreh, tapi ayeuna hayang ka Raudhah kudu bayar tasreh. Masya Allah, Masya Allah. Kedua, taman surga nu aya di muka bumi teh adalah majalisul ilmi, majlis berarti orang setiap ngadungkuk hadir di pengajian berarti orang hakikat nama kumpul di taman surga. Sugan we orang aiku sering makumpul di taman surga, sugan orang arara sukabehan ka surga. Komo kuring ngadenge dirimpak mah alhamdulillah. Tadi ngobrol ke jeung Bang Payumi, bo masya Allah dirimpak ngaji bapak-bapak saminggu full eueuh nu kosong. Pokona mah nyaingan ibu-ibu. Di lembur kuring mah aya ge nu ngaji tiap poe ibu tapi di dieu mah bapak-bapak full saminggu pengajian aya bae alhamdulillah. Masya Allah di lembur kuring mah eta bapak-bapak paling saminggu sakali eta ge kerep teuing ngomongna. Lah ibu-ibu mah tiap poe kadang-kadang bapak-bapak sok embung eleh lah cenah sok ngalaman ibu-ibu bae. Ibu-ibu mah tu wajar cenah ngaji tiap poe ge ibu-ibu si gawe naon nya nama usaha teu digawe henteu pan bapak-bapak mah cenah haliwu usaha digawe lamun ngaji ungar poe ngaji ungar peuting bo atuh deui cenah moal dahar. Ibu-ibu mah wajar bae jauh gawean yeuh padahal mah horeng lamun neuk loba-loba pagawean tuh horeng mal menang ka ibu-ibu mah nyabunya. Ibu-ibu mah pagawean horeng lain 10 rupa laju pagawean eta bae deui eueuh ganti-gantina. Atuh ibu-ibu mah ti mulai hudang sare datang ka sare deui pan awak gogole bagan kos kolecer eueuh buntutan ka dapur ka jero ka pipir ka dapur ka jero ka pipir ka dapur ka jero ka pipir guguli bagan di hareupeun hau bae. Can pernah ka Alfa ka mall kitu tilok nges ngepel nyeusehan ku kumbah rerengse masak nya salaki ku beuki ngopi bener teu bener. Atuh heuh pan lamun teu ku pamajikan pan teu daek pan kudu ku bikang bae. Kadang-kadang pan bikang sok emosi komo salaki teu goblok duit mah jeung bikang mah penyakitna duit doang ya hiji ngaku bae ngaku lah eta bikang urang lamun nempok dibere duit mah pan ku urang boga duit dibere pamajikan dahar biasa tilok nyuguhan ge pakepuk nyuguhan lap tisu diangsong-angsongkeun kobokan segala aya. Biasa nama di mana horeng sakalina nyuguhan ge ka salaki kobokan eueuh sakalina dibawakeun jeung gayung-gayungna. Atuh heuh ja. Ih masyaallah ju salaki dahar di baturan di rendengan pangdeuleuh make baju ge henteu pan make kutang doang. Geus kikiplik becenah ku hareudang pih ku hareudang. Giliran salaki boke mah teu goblok duit aseupan pindah kabeh pan ngahiji kana sungut. Keluar ka jero monyong be panuka denge lawang doang ka jero keluar coplok engselna hiji laju hees ka peuting pan musim hujan ku ngareuricik bae nya pamajikan sare ku nonggongan bae pan hnek eta ku teu ngarti ditoel ku salaki maksudna mah keuna malik ieu mah lainna malik nyingkur geus nyingkur ngadupa nya suku nyaleungeun pakopesan berborohan gigituanan isuk paket datang ayeuna keur di jalan makin beting lain makin dibere pan akhirna masa simut ka sirah-sirah teu katompona naon ai ditempo horeng jubur mau peburu angsat jasarungna disirah kabeh cek salakina nya tu sabeureut teuing aing mah teu perlu nu itu mah perlu ge aing mah iya penolpotna ada aing masyaallah Allahu akbar ulah kitu ibu ulah Masya Allah keur aya duit keur eueuh duit ge atuh ai pamajikan mah kudu bae hormat ka salaki sebab ngahormat eta adalah
ibadah. Bahkan cek Rasulullah, amalan yang paling baik seorang istri adalah setia kepada suami. Masya Allah. Ta ibu-ibu mah sekalipun repot pagawean kabeh rengse kabeh beres, giliran aya pengajian kaburu bae manehna mah. Bahkan lamun isuk nek ngaji bu saputing geus tuh hees hayang geura isuk subuh keneh di dapur geus geuruh pan masak cek salagina ieu aya naon cenah subuh keneh ieu geus masak ngaji keme isuk ngaji penutupan teu boga dedengean kitu. Salagina mun ceulian diturui ta ku manehna anakur sarare keneh digusur dibawa ke kamar mandi dipandian gua jebur gogoakan eta anakna ge hartina mah hayang geura beres aing geura ngaji jam 7 beres dangdanan beungeut medok ibu-ibu mah pendek ngaji medok komodok ngabesan mah geuneuh wedak pan sayana diaduk-aduk kabeh merekna naon boga eta merek bedak pangdeuleut mulai bedak pipa sampai paralon boga kabeh nekin sapiteng mereuna diaduk-aduk dikabeungeutkeun geunuk laju dangdanan teh beres 2 jam setengah pan kajubur-jubur diontongan lempang seng persis nu paeh liwat. Tapi herana begitu neuk sarema jeung salaki bating eta wedak eueuh nu dipake hiji ge nyapanya biasa be eta pamajikan urang neuk hees mah jeung salaki tangkurak awutan nu diteangan tangkurak sopel kaceli-celi di autanan jereungit cenah ku ngaguang bae leju beheung pinuh ku presker eueuh pilieun dicium ku salaki celebek be kesen pan ngelel waduh mas ya isi wedak pahit amat merek naon ih salahan eta pas kitu bu salahan Allahu Akbar Masya Allah beres geus medok bebeja ka salaki. Pas ya ulah mandek ngaji cenah ieu batur mah geus leumpang kabeh nya ku cara reudem cenah pangdeul eta poe gabah bisi hujan cenah angkatan baju cenah sagala tuh poe bajunya ti kamari ceudem bae ke cenah kahujanan deui loba talatah da bebeja ka salaki kita bu horeng neuk ngaji eta kudu bebeja heul heula kok mun ka pasar manok ondangan ditunya neuk arisan waktu kudu bebeja jasa neuk ngaji ge kudu bebej. Pamajikan mah sebenarnya mah Masya Allah neuk puasa sunnah baik neuk puasa sunnah orang pamajikan eta teu meunang lamo teu meunang gagabah kudu izin heula Pak isuk Senin ye isuk Kemis ieu mah lamun puasa kajeun tah kudu kitu cek salakina Masya Allah lamun mamah neuk puasa gunung gede gedean hate papa pokona lamun mamah puasa bukana dibelikeun seblak lah ku papa. Oh jadi papa seneng setuju setuju jasa berarti mama isuk puasa kajeun ke masalahna kieu ye isuk mah ye pan papa karak datang di Jakarta manya mamah neuk puasa ai papa kumaha nah berarti ulah waka tah lamun salaki can ngizinan tah pamajikan teu meunang maksa eta tetep kudu nurut ulah waka puasa sunnah maksudna. Lamun pamajikanna sotoy lalaki tololin bikang neuk puasa make teu mere hiling teu deuk aing mah teu deuk nurut ka lalaki kos kitu neuk puasa bae maksa manehna puasa tetep puasana moal ditarima ku Gusti sampai kadinya eta pamajikan mah kecuali puasa Ramadan ai puasa Ramadan mah pamajikan teu perlu kudu minta izin deui ka suami bahkan lamun suami teu ngizinan wajib kudu maksa pamajikan puasa ieu mah maksudna puasa sunnah. Lamun salaki can ngizinan pamajikan teu meunang maksakeun puasa sampai kadinya kadang-kadang aya nu sotoy deui ibu-ibu cek kiai di pangajian ibu bila mana urang neuk sare bagus nama urang ngalalaudu heula sugan we cenah sare urang aya boga wudu mah diraksa sarena laju urang nu sieun cenah bisi keur sare ke datang ajal urang kapotong umur ke urang maot sugan we cenah aya maotna urang boga wudu mah sugan maotna husnul khotimah nurut ibu-ibu asal neuk sare ngalaudu asal neuk sare ngalaudu asal neuk sare ngalaudu beres ngalaudu asup ka kamar ngabegak be di luhur kasur teu kebel salakina asup ka kamar ngadeuketan hiling kami mah boga wudu ulah deket-deket eta lamun 7 minggu kos kitu bae berturut-turut murad bulu kelek eta
Nah lain kitu ngalaudu mah ngalaudu bae urang neuk sare, adapun salaki ngadeukeutan ulah dilarang. Atupan kami boga wuduna, tetep hakikat nama pamajikan geus ngalaudu memeh sar. Alhamdulillah sampai kadinya eta hukum makana teu meunang gagabah pamajikan mah. Boh masyaallah musahmul. Terus henteu capek henteu. Tu moal tinggal ngadengekeun ieu capek naon. Tuai nggak capek mah teu cenah ji ngan jubur bae cepak sabelah ya. Poharalah ngat para jemaah kaum muslimin, muga-muga urang rimpak pada khususna umumna muslimin muslimat anu sodakoh di bulan Rajab muga diterima sodakohna. Cek Kangjeng Nabi saha jalma anu sodakoh di bulan Rajab dijauhkeun tina seuneu neraka lalakon 500 tahun jauhna eta. Ku poharanya saha jalma anu sodakoh di bulan Rajab dijauhkeun tina seuneu neraka selama lalakon 500, berarti jauh jasa urang ka neraka eta lamun sok daek sodakoh di bulan poharanya. Masya Allah ai sodakoh atuh naon bae urang lain ku harta lain ku duit bae tenaga sodakoh sarua pikiran sodakoh ilmu atuh sodakoh alhamdulillah. Bahkan rizki dunia anu disodakohkeun di jalan Allah eta geus bener-bener rizki urang. Pan rizki mah kieu hadirin, rizki eta anu geus bener rizki urang mah lamun cai teh mah geus diinum asup ka tikoro asup ka beuteung, lamun kadaharan teh mah geus didahar geus asup ka tikoro terus ka beuteung, eta rizki geus jadi rizki urang. Tapi lamun can didahar lamun can diinum sanajan boga urang sanajan dibawa ku urang can puguh rizki contoh urang terus ngariung mau berkat berhubung ngariungna dua cenah mentes didi urang cenah ka hiji deui cenah ka ditu berkat digantungkeun dina motor sakebal ngariung balik ka motor eta berkat tinggal aya plastikna doang beaku ucing bener teu. Nah berarti pan eta lain rizki urang padahal mah boga berarti urang mah ditugaskeun ku Allah nitah mawahkeun rizki ucing doang. Geus urang teu kudu mamarahan tak ka ucing sial ta ucing barang jadah doangan ulah berarti eta geus rizki urang mah ditugaskeun ku Allah nitah mawakeun rizki ucing sakitu jelasnya atuh geus kitu. Duit di rekening urang di ATM urang puluhan juta saldona ratusan juta bahkan miliar saldona di rekening urang di ATM urang can puguh eta rizki urang kabeh. Telila anakna atawa emana telepon ceng di mana di anu mah aya naon mah lain ieu bapak seberama mah kurang sehat ieu geus berobat ka dokter ka mamana ieu teu ngararukup manitah ka rumah sakit bae cenah ceng jaku ngaparahan bae berangkat ke dokter dicopot duit di ATM berarti rizki dokter benernya. Atawa mobil ngusruk motor ngusruk tabrakan mobil urang rajit mobil itu ge rajit penyok akhirna urang sirin denda dibawa akhirna mobil ka bengkel kabeh dicokot ku urang duit di ATM berarti kan eta duit di ATM sanajan boga urang rizki bengkelnya. Nah jadi anu can didahar ku urang macan jadi rizki urang. Kadua harta anu disodakohkeun di jalan Allah eta nu geus jadi rizki urang. Seperti urang ngayakeun rajaban urang sodakoh urunan hayu urang nu 1000 nu 2000 cek paribasa anu 100.000 nu 50.000 atawa kadaharan naon bae hayu urang disodakohkeun di bulan Rajab ngayakeun rajaban eta geus jelas rizki alhamdulillah. Gitulah hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mudah-mudahan penyampaian kula nu bener aya manfaatna. Lamun aya nu salah eta mah kabodohan kula kadwaipan kula nyuhunkeun dipangbedahkeun lautan panghampuran nu saluas-luasna. Kula alhamdulillah ieu panjang umur bisa silaturahmi jeung masyarakat rimpak jeung sesepuh dirimpak jeung kokolot dirimpak jeung jamaah dirimpak alhamdulillah mudah
mudah-mudahan silaturahmi urang diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Eta jeung Mang Payumi pan masyaallah boh ti nyaman mobil jeret anjeunna sok nganter Kipu Doli sok kapanggih jeung kula manehna ku sakitu bae eta Mang Payumi eta. Masya Allah jeung nu sajen-sajena jeung Bapak Haji Madkasan bu Masya Allah alhamdulillah lila teka pendak panjang umur alulah kapendak di dia Masya Allah harita pernah umroh bebarengan jeung kula bu ayeuna kapendak deui alhamdulillah muga-muga sakali deui urang kabehan salamet di dunia sampai akhir. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa jaddina wa jaddatina wa li masyaihina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min syarril 'aqibah wa su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.